Jajan euy duit ah. Oh, iya dengan si Ucil teh. Tadi kan duit nu engking 50.000. Teuing. Eh, ari maneh tuh jujur pisan. Tadi cek Mas Suha. Teu. Eh, kadieukeun. Eta geuningan belikan jajankeun kadieukeun maneh. Tuh, tuh baner sia teh. Kadieukeun sia teh. Balik sia teh. Sopan pisan. Nyaho duit engking ladang obat kakak dijual, kakak dibeulikeun deui. Kukuring ditutup, kukuring dibuka, leungit koncina. Ah, rek ngala suluh teh haroream pararanas kieu mah, rek mending lalajo TV we, ah bari gogoleran. Suha keur ngopi naon, teh jadi ngala suluh teh? Teu, urang mah keur ngopi nu tiis. Naon nu tiis teh? Ah, naon emang beja-beja. Naon ngala suluh ka panas-panas mending kena cicing we ai keur perawatan mah. Bisi hideung gosong kalau mah keur mah isuk teh jeung dagangan wae terus we. Aya kagiatan silakeun cara uta utama nunutan nunutan eueuh kagiatan. Di nanaon teh ulah sok itu da utama hayang sehat atuh Suha uta mah. Makanya sehat pagadagan nunutan, pagadagan nunutan mah lain sehat tumor. Suha naon tumor teh? Tumor teh naon? Nya tumolor. Sare wae teh ngarah sehat, ngarah katingali awet muda. Jelema sare wae mah lain sehat. Biri-biri konengeun liper, pagadagan pengedulan eta nu molor wae. Paribasa teh sehat. Sehat mah nu geda-gedi, geda-gedi ka petongong. Ieu nu mah molor. Nangkep tuur nunutan masih mun teu ngacai mah. Napsi-napsi we Suha. Ai eleh teh kitu pagadagan paribasa perawatan, paribasa perawatan, padahal paling perawatan pangedulan. King, Euy, ka mana? Yeuh, rek meuli lotek paket kuruwukna teu kabawa tinggalin. King lain. Heeh. Mawa ka mayar hutang. Saha nu rek nagih pan engke tanggal 5 cek Oh, engke oge. bisi, bisi nagih gitu can boga duit. Heeh, bae. Ieu ari si Mas Suha ka mana eueuh? Di dinya di saung. Di saung. Yeuh, omat di saung itu teh aya duda dua. Kade pangningalingakeun nya. Nah, make jeung ditalingakeun sagala. Heeh, besi main mata ke ada duda dua mah. Kan Suha mah power. Heeh. Power kunaon si Suha? Oh, power pokona mah nya. Heeh. Jung atuh King rek ka itu mah. Heeh, ayo mah utara ka mana ieu? Rek neangan si Suha deui ke belah ditu tuh, ke belah wetan. Di kamari ke belah wetan, ke belah wetan, ke belah kulon sekalian. Ah, hayang ke belah wetan we. Oh, juga tuh. Ke tanggal 5 King ka dieu deui nya. Heeh. Pokok lah kerupuk.